Lain seuri sia dengekeun dengekeun dengekeun. Si eta mah rek sanama meuni matching ti ujung rambut sampai ujung kaki. Dilipen Ines. Aya Ines Mirabella. Nu alus mah nu 06. 08 mah rada genep. Dia mah keluar rumah teh cantik kayak bidadari, tapi sayang di depan suami dia kayak kunti. Depan suami dia cantik bagaikan ratu, tapi sayang di depan suami kayak hantu. Ulah kitu, cantik teh untuk suami. Lain keur batur. Ka pasar gaya, kaonangan gaya, senam gaya. Yang hareupan salaki daster kohok. Geuleuh ningali nage. Ngamai benang nage. Ceuk salaki ieu teh pamajikan lang layangan. Lain seuri dengekeun sing bener hareupeun salaki teh baju teh daster bae ti isuk melukakeun ka sore jeder. Kohok bari ngamai aya benangan. Matak salakina teu betah di imah teh da di dinya na rawak riwig. Cantik itu untuk siapa? Bukan untuk orang. Besok-besok nih hari Kamis luluran. Mandi ku Cihaneut daki teh morolok. Geunaheun malam Jumat teh ngageleser. Ieu mah malam Jumaah waktuna dipake kalahka ngadurukan. Malam Jumaah bau plastik. Sing geulis hareupeun salaki teh coba. Gairah rumah tangga ngaranna oge. Nek sare teh sing rapi, sing bersih, sing wangi. Cuma nek sare malam minggu kalahka mawa sisir kerep. Ceuk salakina teh moal sare aing mah mending keneh gapleh bae. Tolong, cantik untuk siapa? Bukan untuk orang. Yang kedua, wanita yang solehah apabila diberi bersyukur. Bareng. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu. Bersyukur lebih baik daripada mengeluh. Urang masak ieu geus pirang-pirang alhamdulillah. Tuh tingali batur lagi diimpus. Saudara kita ada yang di IGD, saudara kita ada yang di ICU, saudara-saudara kita yang di Palestina, jalur Gaza, jalur apa, sedang perang. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Bersyukur ari dibere duit ku salaki teh. Paribasa teu mahi. Teu mahi. Ngomen ka salaki. Rumah tangga jeung maneh mah eueuh kamajuan. Ibu hayang maju teu? Mau maju teu? Ngilu kana truk sia dihareup maju tuh sorangan. Paribasa diam. Paribasa eueuh kamajuan, eueuh kamajuan. Rezeki itu sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Yang penting sempurnakan ikhtiar. Lalaki ge lain teu hayang mere duit nu gede, tapi sakieu buktina. Jangan memandang orang lain. Kalau ibu sendal ukuran 37, pakai ukuran 37. Jangan memandang sendal ukuran 39, karena tidak akan cukup. Suami pangalana sakitu, syukuri, nikmati, jalani apa yang ada. Karena hidup adalah anugerah. Ngomong baik ke salaki teh. Keur ngaji mah ngaji, ningali kiai, lain ningali gelang batur. Moal bener atuh ningali gelang, we keur ngaji teh, delak delek. Di siku babaturana eta geulangna, eta geulangna. Cek nu di siku teh lain emas duble, duble. Batu nu gaya maneh nu stres. Arek duble, arek emas keun bae da keurna ieu nya. Sudahlah bersyukur. Rizki luas. Pak, dengerin, rizki itu luas, Pak. Ini banyak orang anggapan seolah-olah rizki dalam bentuk materi, duit nya. Rizki itu luas. Sehat rizki, tenang hati, anak soleh, anak soleha, anak berbakti, tenang ibadah. Itu rizki yang sesungguhnya. Berapa banyak orang kerja tapi tidak bisa sholat. Orang masa kieu alhamdulillah bisa sholat. Berapa banyak orang yang kaya, hei, tapi dikejar KPK. Berapa banyak orang yang Masya Allah ya Karim. Cenah anu genah mah nya anu boga kapal pesiar, anu boga jet pribadi, anu boga Mercy, BMW, sunroof 2 pintu, belum tentu. Naik naon mobilna alusnya, ari sukuna digusur mah. Mending urang mah teu boga mobil ge, kamari.